Ibu merasa sukses sebab suaminya bertambah terus penghasilannya. Tidak bahagia sebab kabogona namahan dulu ya. Boga salah kita aing manggaji namahan kabogona ngalobaan. Ini sukses seorang istri tapi tidak bahagia. Nah kita sepakat pasti hidup ingin sukses dan bahagia. Mana di Quran ayat Pumacarana qad aflahal mu'minun alladzina hum fi sholatihim khashi'un. Qad katana pasti cek orang pesantren. Pasti seseorang akan sukses dan bahagia adalah orang yang sholatnya khusyuk. Nah, jadi apabila ingin sukses bahagia, yang benar sholat khusyuk. Sehingga ini nama ayah pelatihan sholat khusyuknya di hotel bayaran 2 juta murah, sehingga tiket surga 2 juta. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kepada yang jawab salam, saya doakan agar masuk surga. Amin. Kepada yang tidak menjawab salam, saya doakan agar jangan masuk angin. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fadkuruni adkurkum washkuru li wala takfurun. Al-ayat. Ibu-ibu, bapak-bapak hadirin yang dimuliakan Allah, alhamdulillah kita panjatkan puji dan syukur kehadirat Ilahi Robbi, bahwasanya atas izin dan rahmatnya hari ini kita berkumpul di tempat yang berbahagia dalam rangka silaturahim sehubungan dengan pengajian yang biasa kita laksanakan bersama. Harapan kita mohon doa kepada Allah, mudah-mudahan pertemuan ini dicatat oleh Allah menjadi amal soleh. Dan semoga salam serta sholawat dicurahkan kepada junjungan alam yang telah diutus menjadi Rasul, dilantik menjadi Nabi yang terakhir, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hadirin khususon saubul bait, umum jamaah semua. Sebelum saya menyampaikan tausiah, pertama-tama saya ucapkan terima kasih kepada penyelenggara, di mana saat ini saya bisa bertatap muka dengan ibu dan bapak sekalian. Mudah-mudahan pertemuan yang kita laksanakan juga mendapatkan barokah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana sebagai hamba Allah bahwa sudah menjadi kewajiban kita agar selalu mencari ilmu, adalah agar kita tahu hukum-hukum yang akan dilaksanakan untuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hari ini Ibu, untuk bersama-sama muhasabah atau introspeksi, sejenak merenung. Ibu resep ngaos, ayeuna sasih naon? Tong mulut atuh rubyul awal. Urang merenung we, geus ngaos teh na urang Islam apa jeung bulan Islam teh. Cobi ayeuna kaping sabaraha cobi awal. Bulan
sok cing tarik atuh kaping sabaraha benten ada 7-nya upaya baborei kaping 18 tambah 7 sabaraha 20 genap ibu jadi nanti lo berawal tanggal 20 kurang merenung Islam teknis apa bulan sorangan itu namun bulan batur Masehi di Januari di Mei di Juni Arafah nyokot gaji jeung bayar utang apa ai bulan hijrah mah duka deui ke Arafah ai lain bulan puasa mah tanggal 1 2 5 10 Syawal bahkan di kampung ada ibu-ibu ditanya ibu ai tahun hijrah bulan naon ayeuna mun teu salah mah cenah Jumadil April gitu maksudnya mah Jumadil Akhir jangan penyaho. Jadi jangan seperti bahasa Jakarta peribahasa aku cinta kepada aku tidak tahu. Cinta Islam tidak tahu dengan bulan sendiri. Kenapa harus tahu? Ya Islam ibadah berdasarkan kalender hijrah. Idul Fitri 1 Syawal, Idul Adha 10 Dzulhijjah, puasa Arafah tanggal 9, puasa bulan purnama 13, 14, 15, puasa Asyura tanggal 10. Kurang rek saum sunat kumaha tanggalan gede teu apa teu aya Islam ibadah make kalender Masehi sugan abdi metrokara puasa sunah 5 Oktober puasa 10 November jadi semua ibadah memakai kalender Islam kurang merenung lah Islam teh ngaji osok teh apa tanggal Islam itu saudara-saudara mudah-mudahan dengan sering kita melaksanakan thalabul ilmi kita lebih hafal dengan bulan sendiri daripada bulan orang lain. Kan orang lain mah hafal di panon paling pengen wah budak teh geus rame. Eta dari saya. Ya selanjutnya mudah-mudahan ibu dengan seringnya silaturahmi hidup kita menjadi sukses dan bahagia. Panjang bertambah umur semacam bahagia. Semakin umur bertambah, semakin takwa kepada Allah. Jadi hidupnya ibu ingin sukses dan bahagia. Sebab ada orang yang sukses tapi tidak bahagia. Banyak. Seseorang sukses, studi berhasil, tidak bahagia, lapangan kerja sekolah tamat, megawe hese. Sukses tidak bahagia. Seseorang merasa sukses, umurnya panjang, tidak bahagia, napasnya ponok. Umur panjang konok napas hirup dengan hukum. Seseorang merasa sukses sebab bekerja pangkatnya naik terus, tidak bahagia, darahnya naik terus, pangkat naik, getih naik, sukses tidak bahagia. Waduh, taduka walau alam dah terang usuma jual perasaan orang sareng Allah Subhanahu wa taala. Urang mah cuma ikhtiar lah. Urang tersolat ingat kana naon aduh ka eta diwerek ngaji tersolat 4 rakaat 3 rakaat teuh rek ngaji make celana mana nya eta husun teh aduh nya normal boleh saja asal ulah tutur ke eta sadaya. Jadi yang disebut khusyuk itu bukan artinya harus benar ruku sujudnya, memang itu harus. Tapi jawaban khusyuk itu dalam surat Quran. Tanha anil faksai wal munkar. Yang disebut sholat khusyuk itu adalah setelah selesai sholat mampu menjauhi dari perbuatan munkar. Keur sholatna maka bae alus jelema lah. Sok copet di ustaz yang keur sholatna sarua. Takbirna hadis eta. Allahu akbar geleger hadis. Ngan geus sholat tingali kalakuanana. Tah yang disebut khusyuk itu sedang sholatnya benar secara sunnah Rasul dan setelah sholatnya itu mampu menjauhi dari perbuatan munkar. Eta khusyuk. Ari kitu mah keur sholat aya nu ateul garo we teu naon. Cek ustaz cenah teu meunang di garo bisi teu khusyuk leuwih ripuh lamun teu di garo. Sok ayeuna ibu keur sholat baca Fatihah ateul pipi Allahu akbar alhamdulillah bil alamin iya kana iya mah atuh garo we naon saya. Daripada dijejer-jejer menang ngagulah we bubur di garo. Mau ibu lamun keur sholat mun gagaro carana 5 menit rek sholat garoh lah kabeh. Pusing lah. Nah, jadi garo.
yusron, agama tidak memberatkan. Apabila kita punya ilmu, enteng. Nah, apabila kita ingin bahagia sukses, sholat yang khusyuk. Jadi boleh. Apabila kedengaran suara, kan baik. Ibu tadi sholat lohor, nya ngadanya lupa saya, henteu. Hanya sakit katarik tekan ini. Kita malain khusyuk, tawarai ngarang. Oh, itu kayak sholat tekan ini. Maksudnya yang disebut khusyuk, sanes itu. Bahkan apabila ibu sedang sholat, ayat tamu mengucapkan salam, jawab dengan naon supaya khusyuk sholatnya. Rumah jawabnya, telaskan bacaan yang sedang dibaca. Assalamualaikum, assalamualaikum, hari-hari. Iya kan abu. Assalamualaikum, ihdina siratal mustaqim. Saya mah ngerti, anggar wae buka pantok ke sunatnya. Buka bilang menang, ngakulah beri ngomong. Assalamualaikum, ngerti buka pantok. Mangat cari, ya karena bulu tahu. Menang diselang mangat cari. Ada itu merubah asal situasi, ya gak apa-apa. Cuma banyak hal-hal untuk menghilangkan kehusuan ibadah. Model bapak sholat berjamaah, sanes diwaga ngaya baju warna-warni. Ngan bisa mah ulama kayak baju anu ditulisan tohongna. Eta teh sok dibaca ku tukang urang. Beres sholat teh Allahu Akbar miwon. Jadilah banyak hal-hal bagaimana menghindarkan lamun imam, lamun kesaku tong lobat teuing di sini teh istirahat. Model imam ya dompet di dia Pak. Lobat dolin ruku ragra guna walau dolin walau dompet. Cek mamung depan ambil. Banyak sih. Jadi hal-hal yang demikian kita hindarkan. Jadi cirina sholat khusyuk, di samping kita sedang sholatnya benar, rukunya dan sebagainya, tapi yang utama adalah setelah selesai sholat. Nah itu hadirin yang berbeda. Sehingga mudah-mudahan ibu, ibadah kita ini adalah ada rohnya. Apa roh ibadah bu? Orang yang suka ibadah itu jiwana agamisnya. Tawadu, lemah lembut, tara gede amel, tara ria, tara sombong, hampuraan, sosialnya tinggi. Eta roh ibadah. Jelema nu resep ngaji, jelema nu resep sholat, ibadah, jiwana agamis, resep kabatur, someang. Tapi apabila orang senang ibadah, tapi tidak ada roh yang tadi, itu bagaikan foto dan patung. Foto dan patung sama mu bentuknya. Tapi karena tidak ada rohnya itu bukan manusia. Walaupun sama, itu bukan manusia. Kenapa? Sebab tidak ada rohnya. Seperti ibu terang di tengah sawah supaya bebegi. Terang bebegi. Patani lamun nyawa geus aya parean ngarah ke manuk sok nyen bebegi. Ngarah disangka sebagai jelema. Deneun bebegi di kompetan, di kopeahan. Kenyang di saung gombrang ngan manuk nyaho eta teh jelema bobo lamunnya jelema na sakitu panas kenyuhan da pasti jelema melumpat da jangar jeung kamari ku aing katanya ceuk manuk hujan gede nah ngajerok wae meureun lain jelema bobo gitu akhirna ku manuk disampeurkeun bu dipolototan teu ngalawan dipenyonah dientepan tak dikodolan. Kenapa? Sebab tidak ada rohnya. Sama kita juga. Apabila sholat sering tapi tidak ada rohnya, setan anggar gentuk. Kenapa? Tidak ada rohnya. Maka jangan kaget orang sholat nagetol, korupsi nagetol. Kenapa tidak ada rohnya? Jakat minang jinah resep. Kamukah bolak balik ngabohongna gede. Ini artinya tidak ada rohnya ibadah yang demikian. Oleh karena itu ibu, mudah-mudahan apapun yang dilaksanakan kita ibadah harus ada rohnya. Jangan seperti bebegi. Walaupun bentuknya siga jelema,
tapi teu aya rohna manuk ge teu sieun. Sama walaupun kita ngaji, walaupun kita sholat, walaupun kita haji, tapi tidak ada rohnya, itu tidak baik. Nah, oleh karena itu mudah-mudahan ibu bapak dengan sering kita bertemu di majelis taklim, harapan kita adalah agar ada rohnya, sehingga setiap ibadah harus ada targetnya. Target sholat anu tadi teh ya, jangan supaya leungon ngaleungitkeun tinu paksa dan munkar. Target syahadat naon? Hanya bisa mengucapkan 2 kalimat syahadat. Tidak ada Tuhan, hanyalah Allah, dan Muhammad adalah utusan. Bukan begitu, budak kenyahoeun. Target syahadat adalah agar kita jangan musyrik, bahwa yang disembah hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Selain itu bukan. Ulai syahadat musyrik akan tidak ada rohnya. Seperti orangnya pergi ke Mekah, orang ini tiap talbiyah, labbaika Allahumma labbaik la syarika lak labbaik innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Itu pernyataan, ya Allah, aku datang atas panggilan, aku tidak akan bersekutu, aku tidak akan musyrik. Nikmat, puji, kekuasaan hanyalah Allah. Dinu bibir mah rung kan itu musyrik. Nah, ini tidak mencapai target yang demikian. Ayah dinu musyrik balata. Tapi kan abdi boga terencangan tos kenapa? Kopiah bodas aina kotor dari susu. Kunaon itu kotor kabah. Dilap-lap kanu kabah. Naon rumbul mas. Kotor mah nya geuleuh we sudah. KTP di alun-alun, hadirin sadaya, banyak. Ini tidak ada rohnya, tidak mencapai target ibu bapak. Target puasa naon, nggak bisa nahan lapar, udah bisa. Target puasa adalah la'alakum tattaqun, agar kita menjadi orang yang bertakwa. Target zakat, sedekah, karena disebut bager kubatur lain. Target sedekah adalah agar harta kita bersih. Nah, mudah-mudahan ibu bapak, apabila kita ibadah sesuai dengan targetnya, dicatat oleh Allah menjadi amal soleh, sehingga kita menjadi orang yang sukses dan bahagia. Ibu bapak hadirin, ada hadis setelah Muhammad membangun kota Madinah menjadi Madani, yang dikenal dengan kita Baldatun, Thayyibatun, Warabun Ghafur, maka dia pesan moral 4. Apabila yang 4 ini dilaksanakan oleh kita, dijamin hidup sukses dunia dan bahagia di akhirat. Apa yang pertama pesan Rasulullah? Afsu salam, tingkatkan kesatuan dan persatuan di daerah, di RT, RW. Yang kedua, watimu to'am, kembangkan kepedulian sosial. Yang ketiga, wasilul arham, sebarkan silaturahmi. Dan yang keempat, wasolu bilaili wa nasunya, tegakkan sholat malam tatkala orang lain tidur nyenyak. Adhulul janata bisalam, insya Allah kita akan bahagia akhirat masuk surga. Jadi yang pertama ibu, afsus salam, artinya sebarkan salam. Sebarkan salam kumaha? Alhamdulillah yang ngamus tradisinya, panggil assalamualaikum, waalaikumsalam. Kan ngomong lagi dan rupa-rupa nah, lam ayah begitu jadinya. Bola mereka ucapkan salam teh di jalan daerah itu bu. Ayah ustaz mengucapkan lepas, naon ja salam teh nya sami-sami. Ayeuna alhamdulillah musyawarah tahu assalamualaikum teh. Ngan dua kaji wae luka henteu teh. Nah, di mana ucapkan salam teh bu? Salam teh aya 2, aya salam tahiyat, aya salam doa. Ada salam yang harus diucapkan, tetapi jangan mengharapkan jawaban. Urang kudu mengucapkan salam ngantong hayang dijawab. Di mana robah hiji salam asup ke kuburan muslim. Urang kudu mengucapkan salam ngantong hayang dijawab. Daripada dijawab riweuh. So, itu kuburan muslim sunnah. Assalamualaikum ya hadirin muslimin wal muslimat. Atau assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga yang mati di pangkuan Allah, aku juga akan mati. Terus kemarin dijawab. Daripada assalamualaikum, nah jarempai. Ayo dijuru kena ajak waalaikumsalam, gelok kena ayah. Banyak lah.
Yang kedua harus salam tapi jangan ingin dijawab, adalah salam akhir sholat. Itu harus salam tapi jangan yang dijawab. At-tahiyyatu barakatuh sholawatu innaka hamidum majid. Assalamualaikum katuhu seantep. Mulai innaka hamidum majid. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Batal sholat. Yang ketiga, salam masuk rumah Bu biasakeun sanajan kunci di bawah jelema eueuh ucapkeun salam keun eta yang dijawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga di dalam rumah selamat, sejahtera, sentosa, bahagia. Pan eueuh jelema pan aya kursi, jam dinding, coek, nutup. Ting salamat mun embung ngucapkeun salam. Urang boro-boro eueuh jelema teu salaki ka imah nyaho pamajikan hare-hare ya ka imah ieu kitu. Paniti mangsa tara ngadenge ngaji kudu salam teu bebeja heula ka pamajikan ada tara jo assalamualaikum gelo pas siang geus balik gitu lain dijawab teu dabongan tara atuh kuna ngomong heula mah ngamikan enjing abdi bade salam da teu bebeja heula itu sugan lain bapak siang suami istri. Yang kedua adalah salam doa. Etama ucapkan salam tapi harus dijawab. Kumaha carana dinu hadis mah idalah kitahu pasalim alai. Setiap amprok ucapkeun salam. Tapi lamun setiap panggil salam capek. Salaki balik 3 berek abus panggil di pamajikan di buruan. Mah assalamualaikum waalaikumsalam. Suka imah panggil deui. Mah assalamualaikum waalaikumsalam. Suka kamar panggil dia ternongeng mah assalamualaikum capek akhirnya mah salam samingguan mamah mah sabulaneun atuh anu kumaha we lah anu wajar gitu lah etikana tinu lempang kanu diu tinu ngora kanu kolot tinu numpak motor kanu numpak sepeda ngan siapa yang duluan mengucapkan salam katanya itu pahala diberikan kepadanya. Mau kudu boro-boro, kok malah musian bareng, yang ngomong heula tuh Pak abdi heula nya peres. Bu abdi heula Bu. Ulah imah tinu loba kana sorangan. Assalamualaikum. Itu sadaya. Jadi abdi salam, arti yang singkat ucapkeun salam. Ngan salam, nah salam ibadah. Enak loba pan assalamualaikum, dudut tongkorongna salam garong. Ucapkan salam tapi teh nyaho. Salam teh harus menyelamatkan orang. Jangan lisan assalamualaikum tapi anger we baut. Anger we beungeut teh baralek. Eta bukan begitu. Nah ini anjuran Rasulullah agar kita sehat lahir batin afsu salam, tingkatkan kesatuan dan persatuan. Nyaah jeung tetangga. Sanajan beda agama, beda golongan tapi kita harus bersatu. Itu namanya Islam ala Rasul ngarana. Rasul mah resep gitu. Yang kedua wa'atimut ta'am, kembangkan kepedulian sosial, amal soleh. Cenah dina nama berikan berbentuk makanan kepada orang yang menginginkan. Nah kita ini harus begitu umat Rasul. Orang yang selalu sodako, hartana moal leungit kalahkana mahan Bu. Teu aya dongengna tukang zakat sangsara. Saya dongengna tukang puasa geringan gaya, tapi justru tukang sodako mah hartana loba wae. Sabab barokah teh model cai sumur barokah. Sok sumur lamun ditimaan, caina ketujuh gitu. Diantap dari timah da naik cai. Nah jelema juga yang sering sodako itu hartanya bertambah. Maka pantas kata Rasulullah wa'atimut ta'am, kembangkan hubungan sosial. Urang ada ngadamel masjid, keluarkan sebagai harta kita. Tah nu nyesa teh eta. Boga duit 1000, bikin 100. Nyesa teh nu 100. 100 mah buatin bakso tamplok, buatin copet. Nah itu hadirin yang berbahagia. Enaknya tapi dengan ikhlas. Apabila tidak ikhlas, ya bahaya. Jadi apabila ada orang minta-minta ibu mun boga bere teu boga entong tapi ulah ningalikeun beungeut anu pika keheuleuh. Ngomong lu sae ulah imam mereng teu kalkang ngambek. Tadi di bere ditah digawe heula. Kok sia dahar tapi keduk sumur. Aya mere dahar kita ngesa. Bere lah. Dan apabila kita orang diberi orang tu apa
sudah mendoakan kepada kita, langsung amin. Sebab doanya orang doa apa itu diijabah oleh Allah. Kurang gini aja di jalan minta berek. Mudah-mudahan Bapak selamat di perjalanan, harta Bapak bertambah, amin. Doakan ke Pak, amin ke kurang. Mudah-mudahan Ibu soleh, amin. Sebab orang doa apa doanya diijabah, dan siapa tahu dia malaikat. Ulah sombong. Tak jadi syaratnya kena ikhlas. Tapi orang lamun teu ikhlas bahaya Bu. Si Ali mere sampe ka guruna ikhlas. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Mama itu lumayan sampe. Alhamdulillah di mama teresep sampe. Deuleuh mah teh sampe sok bere cenah tah. Dibere naon teh boga, teangan di kamar eueuh. Di dapur teu aya, aya can diukir mae. Sok pikeun cenah mae. Lihat tak mae keur anjeun Allah. Nah, mere sampe dibalas ku mae. Cek mama satu kali berbuat kebajikan jadi 7 cabang. Satu jabang buahnya 100 jadi satu kali 700. Ya gue itu mungkin batin kurang kena mbak cung bawali. Alhamdulillah itu doa. Dan nonton mbak panggil jeung baturan ditanya di mana mana menak mbak. Iya cenah mere sampun dibalas ku mbak. Aing nurutan. Tah geus mimiti. Mere sampe menang mbak aing rek meuri kado sugan menang onta. Meuli kado dibungkus. Assalamualaikum. Damang mama alhamdulillah cenah mama aya kado. Aduh mangga resep kado montong. Jadi alhamdulillah cenah jajak Allah. Ini cenah aya kado sok bere teh seujak. Naon teh teu aya? Teangan atuh dipikir eueuh. Di kamar teu aya cenah sampul. Sok sampul cenah bungkus. Bungkus sampul. Terus bere teh jang ieu mama mah lumayan ieu we dibungkus, dibuka teh sampul da pingsan atuh. Namun ibadah ikhlas bahaya. Watimu to'am, kembangkan kepedulian sosial. Dunia kata tangga berek batu nubutukeun. Rasul selalu memberi makan kepada tangga seorang kafir dan buta. Panu kafir mengewa ke Islam tak. Tapi ku Rasul ikhlas diberi makan, minum. Padahal tak kala diberi makan dia bicara. Muhammad Majnun katanya, maaf. Muhammad gila katanya. Maka kata sahabat, saudara Rasul, jangan diberi makan orang itu sebab dia menghina kita. Bagaimana kata Rasul? Enggak apa-apa. Mungkin dia belum tahu siapa kita. Dah, sedikit dia mengewa ke orang dan ditulungan. Ulah itu Islam. Bahkan aku pesan apabila aku wafat, teruskan orang kafir beri makan dan minum. Dah, untuk sahabat sini kayak masang. Jadi mangsa Rasul ngantunkeun, ingat. Itu dilaksanakan amanatnya, dilaksanakan aing mah teu ikhlas. Akhirnya dilaksanakan beredahar minum nyahoeun nu buta teh nu mere ikhlas jeung nu henteu karasaeun. Beun Rasul mah mere dahar diusapan, sahabat mah mere dahar minum teh mun kitu. Mere minum dudut buukna mere. Ka mana nu baheula mere minum dahar ayeuna kieu dibejakeun. Dulu yang memberi makan minum kepada kalian sudah meninggal. Siapa? Namanya Muhammad, gelarnya Rasul. Muhammad Rasulullah, astagfirullahaladzim, aku dosa. Justru yang memberi makan minum adalah orang yang dibenci oleh aku. Tapi mana dulur deket, mana saya seperak, nulungan. Tapi nulungan mampu tangewa, harita masuk Islam. Tuh bu ahlak Rasul mah. Watimu to'am, beri makanan siapa saja yang butuhkan. Jangan sampai ada orang minta-minta, tapi kalau kabalut ulah gitu. Ayah diceritakan salah jeung pamajikan rek dahar kurunyung jelema lapar. Assalamualaikum, aku lapar mau makan, aku haus mau minum. Tolong bu, rek dibere ku pamajikan aku salahkeun dicaret. Entong mah sedih nu musafir, balik bari ceuri. Bagaimana terjadi ibu menghina orang duafa setahun 2 tahun dia rusak rumah tangga akhirnya bercerai. Sudah bercerai lama sekian lama seorang istri nikah lagi dengan suami soleh. Suami ahli ibadah nikah bersama rumah tangganya harmonis. Suatu saat sama dengan dulu mau makan datang orang musafir. Minta makan, minta minum. Bagaimana kata suami yang baru? Berek mah, berek sabar. Nah, dibere kumajikan teh ngan kaget
pamajikanna mere nu musafir ceurik ngagupuk cepanon keluar ditanya ku salakina naon mama mere dahar teh make ceurik cek pamajikanana abdi rek ceurik kumaha sababe teh urus salaki abdi nu ngusir bara main bade tau cek salakina hayang nyaho mah tah salaki mama teh nu diusir baheula ku salaki maneh tah jadi tuker salaki mah jadi tekengnya ngusir nu kitu akhirnya hidupnya hancur Bu. Nah, makanya kita harus berbahagia tetangga kaya, harus berbahagia orang pintar kita supaya kita enak lah, supaya kita menjadi orang yang baik. Wati muto'am, kembangkan kepedulian sosial. Kita membangun masjid, keluarkan sedikit zakat maupun sodako. Tidak ada orang sengsara karena zakat, tapi banyak orang yang rugi sombong karena tidak zakat. Siapa? Si Korun. Korun itu orangnya kaya, kayaknya masang sara ditawaran ke Musa hayang beunghar, bogoh jelema teh beunta ningali hayang beunghar mah dibere zat kimia der beunghar geus beunghar teh keluar ke zakat 2% teh lah geus 5 hektar keluar ke zakat lah 1% ah teh urang geus namahan tuluy itu tuh sombong Bu cek saha kudu dikeluarkeun ieu mah harta urang usahana urang akhirna nu sombong dilalapkeun hirup-hirup si Korun. Pancek sejarah cenah kuncina ya geuningan beurapnya itu bisa dibawa ku budak itu karena banyak budaknya mawit pikeun ka ayeuna teu aya jelema lahir anakna Korun eueuh lah padahal mun beunghar Korun ngaran budak teh tapi abdi geus sepanjang sok ceramah teu aya sigan mama dia tuan linggi bade eka pun anak namina Korun eueuh sarieun berarti padahal hayang beunghar mah Korun tuh nu sombong Bu mawit sombongnya urang teh boga meuli teh Allah rezeki teh Allah urang mah hanya titipan kita ini sebagai tamu dan harta adalah titipan ari tamu pasti balik ai titipan dibikeun deui sok ibu aya teh nganjang di dunia teh Bu tuh akhirat singareupeun mah jadi semua orang pasti ke akhirat dan jalannya akhirat adalah mati kabeh ge bakal maot Ibu kamana-mana oke ya pasti percaya kan maot banyak boro-boro sok salat mutar lagi pasti kan lamun hirup setelah mati tangah urang nya itu bakal hirup saenggeus mati ya jelas nanti hidup lama setelah mati tak jadi kabeh bakal maot ngan duka iraha maot ngan di kampung mah Pak lamun nerangkeun maot teh cempring cempek duka teh sieun nu ngarae ngaret anu kolot bagus kolot kalau saya tak teret itu teu bisa maot mah buat nu ngorah heula buat nu kolot paneuli nya darasian Allah menurut urang we pan ngorah keneh geulis loba duit niki ari lila pan maot ini lara sari mah hirup keneh ayeuna masih wawa teu nyaho maot mah buat nu ngorah heula lalak anu kolot paneuli tidak ada yang tahu mati kapan. Maka sebelum kita mati harus beramal soleh. Sepanjang kita hidup harus berbakti kepada Allah. Nah ini, jadi apabila kita punya harta, sebab ini titipan dari Allah dan nanti akan dikembalikan lagi, dipertanggungjawabkan. Bayangkeun lamun harta loba menang korupsi, menang mau keur naon. Ayeuna loba jelema sieun telat beungharna. Kakara digawe sekian tahun golongan renah, saldona geus berapa miliar. Tapi pan dimutasi gawena jadi dubes dunia besi pan keur naon di kerangkeng teh jelema anu sieun telat beunghar enggak boleh demikian. Tapi walaupun kita sedikit tidak apa-apalah. Yang penting mah maslahat dari Allah Subhanahu wa taala. Untuk apa banyak harta tapi celaka diri kita. Ingat, hidup kita ini sebentar dan kita akan pergi ke akhirat. Nah, nanti akan ditanya dari mana. Bayang tuh namun orang menang ngadolinya, menang nipu, menang korupsi. Waduh, dosa ke masyarakat. Mulai mah korupsi 3 miliar ini ke Mekah ngadoa kabar Allah ampuni dosa saya. Korupsi 3 miliar. Mudah-mudahan diampuni. Geus ngeunah kitu mah. Ulah kitu atuh mau 3 miliar bikeun deui kabeh. Tuluy tobat eta alus.
modal kurang mau 3 miliar pidato di TV, saudara-saudara, saya penguasa, saya punya kesempatan, tapi mengambil harta masyarakat 3 miliar, karena itu saya akan dikembalikan lagi kepada haknya, dan saya ridho besok agar dijemput sama polisi jam 8 pagi, antum jam 8, jam 10 tuh so jam sarapan pagi heula. Kita bagus ngaranna, terangkeun, dulu istighfar, tobat, dulu hukum, itu baru bagus. Itu tuh menyokos tiun tobat. Nyokos tidak boleh. Salah kepada Allah boleh dengan tobat. Allah 3 tahun tidak sholat, istighfar, sholat ayeuna. Itu perlu dibayar 3 tahun. 90 tahun kan sholat sopoy 70 kali, sholat dong. Atau senunggeus mah. Raitas derek sadaya. Tapi dolim kepada sesama manusia itu harus langsung mohon maaf. Bayangkeun namun urang suudon ka jelema sakireana, aduh kumaha. Ki peuting rek sare di mana saya tanya boga mobil bawa-bawa. Sia tah ngomongkeun erek we es. Aya urang terek sare. Pariku atuh. Kumaha carana tobat isuk datang ibu damang alhamdulillah hampurannya naon abdi ngomong ke ibu tadi beuti. Tah kedah itu antara sesama manusia itu harus saling memaafkan, tidak bisa dosa kepada manusia langsung kepada Allah. Nah ini enggak boleh demikian. Jadi sesama manusia harus saling tolong menolong, watimut maaf. Dan yang ketiga pesan Rasul, wasilul arham, sebarkan silaturahmi. Tah urang mah tos ngabudaya silaturahmi teh nya lamun bulan Syawal. Hiji Syawal, Lebaran, silaturahmi. Sae nya sae pokoknya bengal poe itu bisa jarang panggih nya teh sausum sakali gitu. Silaturahmi cek Rasul lamun hayang panjang umur, robariti, validasi rohimah, sebarkan silaturahmi. Kasaha silaturahmi ke ibu, hiji kanu hirup, 2 kanu pae. Heula kanu hirup, keun nu maot mah paneuri. Ulah tibalik. Nu maot diheulakeun, nu hirup paneuri. Made urang lebaran hiji Syawal salat di lapangan. Jam, mah, hayu urang ke kuburan naon silaturahmi jeung Abah. Engke heula atuh jeung emang dibincangkeun bae tah malahan kayak gini. Nu penting geus teu kuat hayang ningali kuburan Abah. Ini tekan mobil tiluan turun tina mobil lempang ke kuburan yang mah paneuri bapak tiheula untuk sabar ningali kuburan apa datang ke kuburan aduh ngadoa abah curig-curigna gede niku abah doakeun gawe cing anu-anu abah hampura curig gede keur curig gede keur nyung pamajikanana nah apa kuburan abah mah dari eta da itu alah makanya dicuri-curikan kumaha curig teh dah hese atuh. Ayo di Korea teh kuburan batu deh. Nah, mata kita rusuh-rusuh teuing atunya. Babarengan, dan mah mari kita cerik bersama jadinya. Ulah miheulan ceurik. Efek ke kuburan batu. Nah, jadi silaturahmi teh sila nepungkeun rahmi ka dieu. Jadi nepungkeun ka dieu mah geuning lain nganyang, lain sasalaman. Tapi sanajan teu nganyang wesal kerep eta silaturahmi. Mang pintunan 5 juta ke anak sekolah teu nganyang tapi bro 5 juta eta silaturahmi. Pernah kata kirang jangkung. Ulah nyebut pernah kirang jangkung karangna. Tah ngalamun nu geuring ge kudu sopan. Ulah ieu mah kunaon tipes kalah. Tos sabaraha dinten. 3 poe eueuh nya eta irunggus ipis. Eta suku geus leutik hiji. Ceuli geus ngape. Anu kieu mah kamari teh saminggu mau. Teu sopan macam-macam. Eta mah lain ngabungakeun tah modal. Nah, jujur tapi sopan. Abdi gaduh dunungan ke Damang ayeuna Bandung hiji. Kapugu dunungan abdi. Gering operasi, dilongok, didoakeun. Kurunya babaturan nyuruh halongo. Ngan jujur tapi teu sopan. Bapak kunaon dioperasi euy sanaon kalau indung suku aya naon Pak daging segede baso geus dikeureutan atos kade Pak pun adi ge sami geus dikeureuh sami lu maot teh belok diusir eta mah geus eta malongok gitu pusing aing mah aing tukang modal geus nate diriungkeun rapat ai ente kunaon bedanya adi ge cenah maot heuh montong tong dibajahakeun ka urang loba nu jujur tapi teu sopan. Bapak seorang suami ke istri kudu jujur Pak.
tapi suatu saat menang ngabohong. Sebab lamun jujur bahaya. Datang ke kantor beting lapar, kulo nyong pamajikan mere angin kacangan asin. Pak raos sayang. Ngalamun dikurangan uyahna ngeunah pisan. Maksudna mah teu ngeunah sia asin. Ulai mah raos Pak, raos kumaha sedekah. Naon bedana jeung cai laut, teh jeung dihakan dua piring. Kae teh jujur teh sopan. Rasul mah kitu. Pemajikan mere cai mere angeun bule kurang gula raos ngeunah nyai. Ngalamun ditambahan gula ngeunah pisan. Maksudna mah teu ngeunah sakehet. Tapi sopan. Tah kada kitu rumah tangga mah hade eta akhlak. Eta silaturahmi ngaranna. Ulah ieu mah saujangna. Orang kopi geuring. Tah bungakeun lah batur teh. Batur boga imah anyar bungakeun. Syukur abdi hayat. Naon sena teu ngabungakeun kitu. Ulah imah batur meuli servis kepek. Batur meuli mobil kepek. Batur meuli imah kepek. Batur ngopai banyak urang ngopai kekepekan. Itu atuh. Sok saminggu sebulan kekepekan malah naon. 3 tahun kekepekan tulus. Di pariwisata ku dokter jantung rayon. Getih teu balai. Naon atuh. Ai batur mana jam beunghar balanya loba duit awak sehat. Ai urang duit teu gablek umah rayon gering. Ibu atuh. Geus gering dilayat we kudu jujur teh sopan. Ibu kunaon suamiku cenah naon nu karasa ratuk angen. Naon deui teu beurang panas teu peuting tiris halus dah. Ibu terang teu tatangga ibu nu terasina teu ayeuna meuli tanah paeh. Tadi mah kekebegan na modal. Da ieu tukang sudon, tukang teu ngeunah ningali batur gede milih. Eta silaturahmi lah. Bere kesempatan kebahagiaan tadi gede ngecek bapak. Jalan kudu hade, ulah nutupan batur hese ngaliwat. Nya. Abdi kedua direk nanya moal ieu teu aya jalan teu kabalik deui. Eta saderek sadaya. Ya bagaimana baiknya? Kembangkan wasilul arham, sebarkan silaturahmi. Silaturahmi tadi lain nganyang wae tapi memberi kebahagiaan kepada orang lain. Insya Allah ibu apabila demikian. Nah, orang yang silaturahmi ciri nu katilu hirupna harmonis antara suami dengan istri teh. Ciri harmonis teh ibu lamun salaki ningali ibu teh siga ngora. Jadi istri soleh mah tatkala suami melihat langsung alhamdulillah geus pemajikan teh meuning ngora mamah umur teh sabaraha tahun 52 deui siga 25. Tah kitu. Ulah sabalikna Pak umur teh sabaraha tahun sing jelas 2 genep siga genep 2. Tah lain kitu. Orang yang harmonis hirupna genah. Jadi awe soleh mah lamun salaki ningali teh alhamdulillah. Mulai begitu salaki ningali langsung istighfar. Astagfirullahaladzim. Eta pamajikan aing kuntilanak. Okean senang BH ngalek-lek. Salana nyengsol. Orang yang silaturahmi mah istri hadapan suami teh harus rapih, Bu. Bahkan cenah istri nu soleh mah lamun suami ngajak sare tong nolak siap. Mah hayu urang sare mangga ngan syaratna hiji rek sare teh ibu kedah nyisiran heula. Tapi nyisiran teh ka tukang tong kahareup. Mun kahareup siga naon. Kadua cenah di wedak anu ipis. Katilu istri soleh mah rek sare jeung salaki dilipen anu ipis. Kaopat ngangge rok anu ipis. Teu gaduh rok ipis dudut hordeng. Mulai masalah lagi ngajak HS pakai daster urut masak. Pokoknya atuh tarasi ka ameu. Barang belum nyedrok. Cek laki tak aing dah es di kamar di dapur. Eta. Jadi orang yang silaturahmi mah genah harmonis. Salaki jeung pamajikan jeung imah itu. Salajengna jelema anu silaturahmi mah suka berjamaah. Salaki jadi imam gayanya, pemajikan makmum, nikmat jeung budak. Salaki jadi imam, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Pemajikan jeung anak, amin, nikmat. Mulai imam salat berjamaah, salaki imam. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wah, saya betul heula. Moal dijawab ka imam. Eta keur salat nafsu. Kumaha geus salat? Keur
terus sholat salaki tapi lamun geus sholat gue ngirit malaikat tukang mama hampurannya akan gegede dosa batu rumah pemajikan tenis dengar imana alu diheuleueun belana koroncong loba mama mangan beuteung ka koroncongan cek pemajikan teh lain akang nu salah mamah ge dosa ka salaki sebab awe masa panjang sok sanajan getol ngaji getol puasa getol salat daek baeud ka salaki cacat ibadah hampura mamah pernah baeud 3 kali bapak hayang ditajong ku mamah oh mawi istri mah teu meunang baeud ka salaki bu nyarengeh betul nya anu soleh mah salaki rek digawe hehe salaki balik digawe hehe cek salaki teh cager nya iraha teu eling lain kitunya istri soleh mah mere cai sagelas ka salaki tanpa diminta pahalana lebih baik dari salat sunat mangga ngaleueur mere cai ieu 11 pahalana pan gede bade dia 2 gelas mangga ngaleueur 2 gelas pahalana gede komo 2 ember lain masalah pi minta cai nyi minta nginum aya no kote ku sia yuk saya sadaya tah bere cai kamu da ieu rata-ratanya mau balik di bete cai putih we nyahoun teh beuki orson bener kana balik teh susu putih rata-rata cai haram nasib gitu kita lah mau dipelangkan lauk mas gak kuat yuk oke halus dokter sehat lah kurang inum mere segelas ya abdi teu menta pahalana gede komo isina orson ayo sadek saya tuh silaturahmi mah ngeunah hirupna harmonis cirina orang silaturahmi mah qanaah sabab nikmat dahar lain ku deungeuna tapi ku lapar nikmat sare lain ku kasur 10 juta tapi ku tuluh salian kasur 10 juta tapi teh hehes molotot tapi sanajan kasur belel tapi tuluh herek nikmat dahar ku deungeuna lain sok ibu ayeuna beuteung teu lapar eungap mangga bu tuang ieu rendang ruk masak teh moal moal di dahar moal ngeunah da teu lapar tapi lamun beuteung lapar sananya dengan ajeun sate gule renang ngeunah dahar pokoe atuh beuteung lapar dengan sate cekas lain teu lapar dibere dahar nikmat kitu bu meureun kitu jadi nikmat dahar ku lapar nikmat sare ku kasur tah jelema nu silaturahmi mah aya beban cilupna teh qanaah nu silaturahmi mah apa qanaah menerima apa adanya dibere saperak nuhun dibere 1000 alhamdulillah Gusti nuhun bisa sare ti berasa najan imah kontrak menyikeuna imah kontrak Gusti tiap mayar sabulan 200 teu kudu ngomea listrik teu kudu ngecat kasarua HS nu kontrak ting HS imah sorangan juga nu kontrak mah sare peureumna sabulan henteu jeung da imah kontrak nu katuhu peureum kencabeunan sarua peureum rek sare imah sorangan rek sare imah kontrak sarua tuh qanaah tahun hareup dicoba boga imah nuhun Gusti abdi boga imah ngan leutik alhamdulillah kegede leutik masa sapu tareh halus tapi imah gede jangan ngurusna ngecetna sabaraha pembantuna kudu 18 tahun hareup dicoba imah gede kamar 12 alhamdulillah Gusti imah abdi gede kamar loba dulur datang teu kudu ka hotel tinggal sare diurang ngeunah nu qanaah dicoba boga sepeda nuhun Gusti digawe make sepeda teu polusi jalan macet tinggal dindi awak sehat titis gede bujur motor nikmat tahun hareup dicoba boga motor nuhun Gusti boga motor digawe teh tepi apel teu kaberangan selalu tidak ada beban ngeunah jero tahun hareup dicoba boga mobil nuhun Gusti dibere mobil panas teu hareudang hujan teu baseuh tah ulah imongan pupulutus ka Allah teu adil Allah mah aing tahajud mineng ngaji osok aing sangsara aing batu tara ngaji beungat teu adil Allah mah ulah kitu
kudu genah nuhun Gusti sakampung beungar kabeh aing sangsara sorangan engke teh jakat ka aing kabeh kan jadi beungar naon rugina nikmat nah nu konaah mah genah tidak ada beban selalu bahagia sebab naon apapun yang ada ini terbaik dari Allah tah jelema anu silaturahmi hirupna harmonis cirina sifat qanaah anu salajengna orang yang silaturahmi mah boga sifat tawadu teh sabaraha tilu gede amak hampuraan oge anu salajengna orang silaturahmi selalu waro hati-hati lah. Jadi aya waro teh boro-boro barang haramnya nu halal ge hati-hati lah keun belah di dunia kieu dan di akhirat bisi cilaka ada seorang ahli waro bu eta diberi kebahagiaan oleh Allah. Ibnu Abbas tatkala bulan puasa maghrib tidak makan di rumah. Pas maghrib adan pas sisi warungan salat maghrib. Beres salat ngahuleung ieu tajil jeung naon. Kurjung bae jamu ka bawa pecai ieu rezeki tewat dahar. Tapi dia seorang waro hati-hati Masya Allah Tuhan. Apabila jamu haram puasa hancur. Satu hari puasa makan dengan barang haram celaka. Akhirnya agar barang halal dicari sahana boga jamu. Ini kakale kawalungan. Ada tangkal jamu, ini barangkali pohon jamu. Tuan, apakah ini jamu punya tuan? Benar. Begini tuan. Saya tadi nemu jamu, mungkin ini jamu tuan. Memang benar. Di sini tidak ada lagi pohon jamu. Baru begitu, mohon jamu halalkan. Apabila jamu tidak dihalalkan oleh tuan, ibadah puasa hancur. Tuh, hati-hati mah. Cek nu boga jamu jelema soleh ahli ibadah cacakan nimu bisa labarkeun paina mah aneh nya nimu bisa labarkeun teh ena boro-boro nimu barang batu digarong dia nimu bisa labarkeun di jelema hade cek nu boga tangkal jamu singkatna siap akan jamu halalkan tapi syaratnya 3 apa tuan jamu akan halal tapi yang pertama kamu harus siap nikah dengan anak saya. Masya Allah ngahalalkeun hiji jamu kudu kawin jeung anakna. Jadi kawin jamu haram. Ai dikawin kumaha kahareupna. Siap tuan kawin akan sesuai jamu halal. Syarat yang kedua, kamu harus siap membayar mas kawin. Apa tuan mas kawinnya? Rawat pohon jamu 2 tahun. Masya Allah ngahalalkeun jamu hiji kudu ngurus tanggal jamu 2 tahun. Jadi urus jamu haram, diurus kumaha. Ngadoa ka Allah siap nikah tuan. Benar. Yang ketiga agar tahu kalian anak saya matanya buta, telinganya tuli dan kakinya lumpuh. Masya Allah ngahalalkeun jamu hiji kudu kawin jeung nu lolong, kudu kawin jeung nu tore, kudu kawin jeung nu lumpuh bae asal jamu halal. Eta jelema warok man. Siapa harihana nikah calon pengantin laki, wali, naib, saksi, calon pengantin awe disumputkeun. Enak pan loba nu kitu nya. Laki ya ngumpul, saya tekanan berunyung, tekanan dar ijab kabul, anda saya tikakan anda dengan putri bapak, dengan mas kawin, merawat pohon jamu 2 tahun dibayar kontan. Sekalakina terima saya nikah dengan putri bapak, mas kawin merawat pohon jamu dibayar tunai, sah. Sok jalu, aina mangesah, papageun pambukan mana? Begitu dipapakeun kaget, ngadenge, cenah lepet gebek. Nah geuning ngadenge, balik deui usi salah kamar. Si bapa nanyai, na eujang nah balik deui. Nah geuning bapa ngadangu jeung teu lolong. Cek bapana memang benar. Anak saya tidak buta, tidak tuli dan tidak lumpuh. Bahkan anak saya penggelisna sakampung. Benar. Kenapa disebut buta? Sebab dari kecil tidak boleh melihat barang yang tidak benar. Anak saya tuli telinganya, dari kecil tidak boleh mendengar suara yang tidak bermanfaat. Anak saya kakinya lumpuh, dari kecil tidak boleh berjalan ke tempat maksiat. Sedangkan sebenarnya anak saya sempurna dan cantik sekali. Alhamdulillah. Tuan, robah mas kawin. Naon, tong diurus 2 tahun jamu, seumur-umur urus suami. Udah menang nugelis. Tuh, newarok mah. Mali pala menca bulan puasa rek mati pimpinan ulin kawalungan sebenarnya menang jamu depan menang nugelis kayak apa taruh pina koran bosku jam 1 kirang sajam dek lohor
Rupina segitu baik di abdi lah. Anu saya mah bapak lakukannya. Akhirnya sebelum saya menutup acara ini mohon maaf karena saya orang Sunda Bu, jadi memakai ceramah bahasa Sunda. Kepada ibu dan bapak yang tidak mengerti bahasa Sunda mohon maaf Pak, itu bukan salah saya. Salah sendiri mengapa tidak mengerti bahasa Sunda. Karena ini daerah lah Cisarantan bersama ini. Tapi Sunda ge da abdi teu bisa Sunda asli mah Bu hese Sunda mah keur batur keur sorangan. Sunda mah mindahar ge soba rupanya. Dahar emam, tuan, sarapan, balodot, nyatu, ngelebo. Indonesia mah satu we. Bapak ada sedang apa? Sedang makan. Ari hayamna keur makan. Pas Sunda mah teu bisa. Jang bapak aya keur naon keur tuan. Ari hayamna keur nyatu. Budak ayeuna bisa tibalik. Jang bapak aya keur naon keur nyatu. Ari hayamna keur emam. Hese Sunda mah. Dan jadi mudah-mudahan Bapak apa yang saya sampaikan tadi apabila benar dari Allah silahkan terima, apabila salah mohon maaf yang sebesar-besarnya. Jadi ilmu ti abdi mah seperti suluh banyak garing mangga anggo basuh poe heula. Jadi lamun bener mangga ham-ham tawaskeun ka batur. Tapi sanes ngagurui. Itu hadirin yang berbahagia. Itulah barangkali ceramah dari saya. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Akhirnya saya akan membacakan pantun. Hari merasa sunyi apabila tidak ada rasa cinta. Pengajian cukup di sini, insya Allah sampai berjumpa. Saninten buah saninten, saninten di parapatan. Hapunten abdi hapunten pilih ayak kalepatan. Buah tomat, buah putih, tamat euy. Sakitu pasangakeun si abdi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.